Amoy. Ya mudah-mudahan we pas pihak musuh datang si Hawo kabur mulang ka dia. Ari pangasadu mulia. Atuh mun acan kene aya mulang, nya cecep we silang bule mah. Kudu dibinasakeun, suwalek kita. Dibinasakeun ku pangasadu mulia. Sabab eta budak teh moal boleh jadi gangguan ke pihak urang kitu bagasa. Amoy. Sekaligus ngabukikeun kabalisan urang jeung pihak musuh. Yen Pangasadu Mulya teh bener-bener rajana jawara tanpa tandingan kitu bangsa. Taya anu mampu ngimbangan kana kakuatan ilmu Pangasadu Mulya gitu. Bener kitu Baraka euy. Ayeuna tugas maneh ieu Lintin. Tugas kumaha teh kitu Kakang Warangkas? Bejaan 2 urang anggota Warangkas Jaya euy. Anu ngajaga kamarna si Non Alina. Ulah tepikeun ka balanga sabab di mana geus musuh datang mah kaayaan teh bisa dipastikeun bakal paciweuh lantaran tarung campuh tarung tawuran. Jadi anu ngajaga mah ulah reka pangaruhan ku eta kaayaan euy. Manehna kudu yakin pikeun urang bakal aya dina kaunggulan. Belaka. Kitu tah Manintin. Kumaha ka hati? Mohon kahartos atuh Kakang Warangkas kahartos iya itu teh. Ku abi ente bakal diwatosan ka urang anggota Warangkas Jaya anu ngajaga ka mana Non Alina. Mohon da abdi ge bakal teras merhatikeun anu ngajaga. Kayak ari Tuan Willem ka mana bae teu katinggal geuningan Ki Baraka? Amoy. Si Tuan mah ini jeung si Kinkin. Memang geus nyarita ka Pangasadu Mulya ge. Moal rek milu tarung kitu teh sabab geus boga kayakinan pihak urang teh bakal aya dina kaunggulan. Amoy. Si Tuan jeung si Kinkin teh memang suka pada suka sigana mah. Anu mata ka mana-mana teh boleh babarengan eta teh. Together. Apaan gitu Pangasadu Mulyanya? Belakok. Mengeus kudu pikiran si Tuan jeung si Kinkin. Maneh ayeuna mah gancang bejaan 2 urang anu ngajaga kamarna si Non Wentin. Ceketaran batin dewek mah malila deui pihak musuh bakal aya datang euy. Manintin harita geus teu bade carita, terus ini tinggalkeun tepas. Sedengkeun Ki Warangkas geus teu ngeunah cicing sigana teh. Hayang gerah ningali kadatangan musuh anu rek ngagempur. Sedengkeun jelema sejen di salah sahiji imah. Anu ngahaja dikosongkeun ku anu bogana harita di jero imah teh Nyai Kintamani jeung Tuan Willem sangeusna jajab kasuka harita tos cacarita. Tuan Willem anu geus kapincut hatena ku Nyai Kintamani ngarasa suka ngarasa sugema sabab Nyai Kintamani bisa nyugemakeun dina satiap ngalayanan hasrat birahina. Kitu teh mah da puguh geus loba pangalaman ka lalaki eta Nyai Kintamani mah. Dariuk dina amparan sama harita Tuan Willem anu keur cumarita. Oh, Kinkin, sayangku. I love you together. I love you, sungguh merasa senang and bahagia. Thank you very much. Thank you very much. Karena kita selalu bisa bersama, Kinkin begitu mahir dalam melayani Ek. Wow, harus Ek akui
di antara kita berdua sudah semakin kuat hubungan di antara kita berdua. Jadi kin sayangku, jangan coba hianati Iknai. Tidak mau dihianati sayang. Kin tidak mungkin akan mengkhianati Tuan. Sejak kita bertemu di dalam hati Kin sudah tercatat nama Tuan. Malah Kin jadi berharapan ketika nanti Tuan kembali ke Batavia bisa memboyong Kin ya untuk selanjutnya dijadikan istri Tuan, dan kita bisa menetap di Batavia Tuan. Wow. Harapan itu akan menjadi kenyataan, sayangku. Dan ketika Aing sudah berhasil menjalankan misi, tugas, kedudukan Ik akan naik. Dan kemudian untuk mewakili urusan dengan Ki Warangkas, Ik bisa tugaskan anak buah kita orang. Kita berdua akan meraih kebahagiaan bersama-sama di Batavia. Akan tetapi Ik masih memikirkan Alina, anak kita. Begitu Kin sayangku. Tuan Willem harita masih kena mikirkan non Alina anu jadi anak kena. Nyai Kintamalin itu bari imut nyepengan dengan Tuan Willem bari nyarita. Tuan tidak usah khawatir dengan keadaan non Alina Tuan. Sebab putri Tuan tidak mungkin akan bisa meloloskan diri. Ada 2 orang anggota Walisan Warangkas Jaya yang menjaga kamarnya. Yang jelas setelah pertarungan dimenangkan pihak kita Tuan, maka segera kita juga akan datang melihat keadaan putri Tuan. Tapi apa sayangku? Jangan sungkan-sungkan dan ragu-ragu. Cepat katakan apa yang ingin sayangku sampaikan. Secara padang tentu Ik akan selalu mendengarkan. Tapi begini Tuan ya, nanti demi ketenangan kita berdua, Tuan harus beri pengertian kepada Alina putri Tuan, ya, bahwa Tuan telah memilih Kin untuk dijadikan pendamping hidup, ya, agar supaya ya kebersamaan kita terus berlanjut selamanya gitu Tuan. Bagus. Ik tentu saja mengerti, dan akan jelaskan kepada anak kita. Ik pikir Alina akan menerima kenyataan, menerima Kin sayangku, untuk menjadi ibu sambungnya. Tenang saja ya. Semuanya akan beres pada waktunya sayangku. Thank you, terima kasih hatur nuwun pisan Tuan. Terima kasih kalau begitu mah. Sesuai kesepakatan kita Tuan. Lebih baik sekarang kita nikmati kebersamaan ini ya. Kita tidak perlu terlibat pertarungan. Sebab Kin berkeyakinan bahwa pihak Kakang Warangkas akan meraih kemenangan. Sebab sehebat apapun ilmu silatnya Sinang Bule yang memimpin barisan Dharma Yuda Tuan, ya, ketika nanti Sinang Bule bertarung melawan Kakang Warangkas, sudah bisa dipastikan Sinang Bule akan menemui ajalnya Tuan. Begitu Cancing? Ya, akan menemui ajalnya di tangan Kakang Warangkas. Dan barisan Warangkas Jaya akan mampu menghancurkan kekuatan musuh Tuan. Wow. Aku setuju dengan apa yang sayangku katakan. Untuk itu kita lanjutkan kebersamaan ini.
Rasa mencaci pengantin baru. And tidak merasa bosan sayangku. Sekarang tidak pikirkan lagi Alina, because dia aman dan ada penjaga. Iya betul Tuan. Betul sekali. Makanya kita mah jangan banyak pikirkan apa-apa Tuan. Yang pasti kita selalu happy dong ya. Yang penting mah kita kembali bersenang-senang Tuan. Tuan Willem jeung Nyai Kinkin silih rangkul. Jep tayanu cumarita. Sedengkeun non Alina anu disabit tina obrolan Tuan Willem jeung Nyai Kintamani anu harita dikerem di jero kamar sarta di luareun kamar dijaga kedua urang anggota barisan Walangkas Jaya. Harita keur ngadedengekeun obrolan nu ngajaga. Dua orang anu ngajaga teh dariuk dina kursi hoe di hareupeun kamar non Alina anu nutupan tona. Salah seorang anu ngajaga ngaranna teh tutang tah. Harita ngareret ka baturna anu ngaran Kondi baritus nyarita. Aya untungna urang mah euy. Kabagian ngajaga non Alina Kondi euy. Takodo milu tarung campuh dina mangsana musuh datang euy. Nya da kangalanan tarung bisa we apaan urang anu jadi korban bener teu? Aduh. Nah, dan gitu tang tapi ani ekmeja mah jumlah nguat dan barisan Walangkas. Nah ngomong tong dikitu-kitu. Anjing apaan aing mah kieu ngomongna goblok awas deui amal wae. Heuh nya hampura dang aing. Jeung meja mah ya anjing ganggu wae ngeuleuh aing deh. Sok teruskeun. Jeung meja mah babal sia. Jumlah nguat dan barisan Walangkas nya nih lebih loba dibanding musuh. Jadi hayang mati kono cek dewek mah euy eta barisan Dharma Yuda nih datang ngagemur ka dieu teh tang euy malah cenah eta barisan Dharma Yuda musuh urang teh jalakna geus beuki deukeut ka baguroh lidang jaga tang. Aduh amoy anyakeun lah masalah kadatangan musuh anu rek kagempur mah teu kudu dipikirkeun ku urang. Nu dipikirkan ku dewek mah ngabayangkeun si non anu dikeram di jero ngagoler sorangan eueuh nu maturan tang euy. Mangkali si non teh anu jabati geulis teh pangawakanna oge sampur terus langsok maning kaimpikeun ku dewek mah Kondi euy. Nya bener sarua dewek teh sok minang apa yang eta mun sakalian hayang mandi masuk di kamar urang duaan. Haya aduh dewek mah aya mikiran mun dibere sakali weh kasempatan mandi jeung manehna baduduaan hingga juga jeung bagja tang euy. Selain talik teuing ngalamunna Kondi ari dewek mah lain ngalamun tapi kungsi ngimpi non Alina teh ngajakan jalan-jalan ka taman. Pas tapi ka taman nya aya orang ngaleor eta mah non Alina ngagabrug terus ngarangkul ka dewek euy. Atuh ku dewek langsung we digalentoran barang lilir teh anjir dewek kalakah ngagalentoran sama Kondi euy. Aduh aneh hilengekeun baba ari dewek mah sok bunga pamikeun deh non Alina rituan hatena dulu minta di baturan sare udewek tang euy. Dengekeun heula dua mah sada jong ai mah saku dengekeun aing nya sok-sok atuh sok-sok. Geus mah diingetkeun deui da ku dewek mah
ditambul geus moal disamaraan bisa nyari maneng jeung non alina mah tang euy. Aduh si Koni eta mun heueuh ge non alina ridho nya euy pasina ge milih dewek anu maturan sarena. Naon sababna? Sabab dewek geus leuwih pangalaman urusan awewe mah. Geus nyaho lebah mana titik kelemahan awewe Koni euy. Ngalajoanan we non alina nu aya di jero kamar harita keur mikiran cara hayang ngaloskeun diri bari rek nyelang neangan heula senjata pesona nu dirampas ku tuan Bilem anu jadi bapana. Barang ngadegi obrolan tutang jeung Koni harita non alina jadi ngolepat aya pamikiran pikeun ngalakukeun upaya sangkan bisa ngaloloskeun diri. Harita non alina ngetrokan panto kamar di jero baitus nyarita. Tolong ik mau ke kamar mandi. Buka pintunya. Open the door. Anu ngajaga? Ikaw yang kacai. Hadujang. And hayong mandi. Help me open the door. Buka pintunya. Tutang jeung Koni turinghat. Harita duanana silih teuteub siga anu baringungeun. Aduh. Etna ngutang. Aduh. Etna gegedog da ka urang intunya. Aya dene. Tutang jeung Koni teu ngarasa curiga mun harita non alina rek ngareka perdaya anu ngajaga. Harita tutang anu mukakeun panto kamar. Barang panto kamar dibuka katingali non alina diuk dina tempat tidur. Rokna rada nyingkab ka luhur. Tutang jeung Koni ngacarentang di lawang panto. Non alina ngabagikeun paneutupna jeung imutna ka tutang jeung Koni baitus nyarita semua anu halon. Mendekat sini Kang Tutang. Kang Konji, coba tutup dulu pintu kamarnya. Ek mau bicara terus terang kepada laki-laki gagah dan tampan. Selama ini ik merasa kesepian, selalu sendiri di dalam kamar. Terus sirikna paheula-heula harita tutang jeung Koni nutupkeun panto kamar. Tutang netep ka non alina beritus nyarita. Jadi maksud non teh mau bicara apa? Sok katakan sama akang. Koni ge sarua harita milu nyarita ditujukeun ka non alina. Nya ngakang nya micarana non. Nya bicara mah nggang menikami. Yuk cepat ajakan. Ngomong gak ganggu ni aja ya. Non alina maledogeun imutna ka tutang jeung Koni baitus nyarita. Ek saja tertarik sama kamu orang berdua yang tampan, yang gagah. Dan andai saja salah seorang di antara Kang Tutang dan Kang Konji bisa menemani ik di kamar, tentu ik akan merasa senang. Apalagi kalau sekarang bisa menemani ik mandi. Tapi ik jangan bingung oke. Sebab Kang Tutang sama Kang Konji sama tampan dan sama gagahnya. Samemeh Koni nyarita, tutang harita geus milaan ngomong. Alah, nya mending milih akang atuh non. Di baturan ku akang mah bakal aman. Ayeun teh mal aya nu wantun ganggu. Kang Tutang tanggung jawab sepenuhnya karena keselamatan non. Koni oge teu eleh geleng harita milu nyarita ditujukeun ka alina. Ngeus jeung akang koin non di
babaturanana pokok lemah dijamin pakah di paturan wagang mah ya di tukang poni ngaji nganak nahun anu diutuh ulot ina waktu ayatna itu memang ik merasa kesepian dan butuh laki-laki yang menemani pelukan hangat cumbu rayu akan bisa mengobati rasa kesepian. Kang Tutang mungkin akan lebih cocok yang menemani ik. Tutang jeung Kodin teu sadar mun harita non alina keur ngalakukeun siasat ngadu dombakeun eta dua urang anu ngajaga. Kodin mureleng ka Tutang bari terus nyarita deui. Tong laek ahi Tutang. Tong omat non dina pundukna galoba hapur. Palangkakan oge budug. Ulek sare pasna oge kalah ka ket anak punduk palangkakan oge encan pas tongna hapur wungkul oge nongtot bujur pening jeung Kang Kodin. Hayu rek ka kamar marimah dibaturun ku Kang Kodin nya. Tutang harita mun jeli ka Kodin bae terus nyarita. Selain mantong nyaritakeun masalah hapur dina punduk jeung budug sakodin goblok. Kawasain jeung pren wae sa teh. Mun si non geus milih dewek si lain kudu narima kana kanyataan sa teh lain ngagugureng batur. Mending keneh dewek saukur hapur dina punduk sa teh si lain mah kutil. Gede sagede tak-takan sawak-awak sia goblok. Kodin jadi beuki panas hatena mahna teu mikeun mun non alina teu pikeun ka milih Tutang. Harita Kodin langsung nyarita deui bari nahan ka amakna. Ilaing Bapak. Goblok ya, banyak ngomong ka mana karep sia. Tang. Aing mah terus anang. Teman tinggal teman anjing. Alah umah oge non alina kudu dewek di baturanana Bapak. Dengan Kang Kodin saja ya nonnya dijamin pokokna mah aman di Kang Kodin mah. Bagaimana ini malah jadi seperti ini? Ik pikir Kang Tutang lebih hebat ilmu silatnya dan lebih jago dari Kang Kodin. Kodin gancang nyarita dari Kak Non Alina. Nah, salah nyarita itu. Inat masalah membuat itu inat. Nah, telah Kang Kodin anu lebih jago. Nang malonin si Tutang lalu ngalawanan ikmaranggas oge akang mah hilang palieun non. Tutang mureleng ka Kodin sikapna jadi huras dina waktu nyaritana. Selain ngontong nyata ka mana karap sakodin goblok. Gagabah selain ngomong teh nganggap enteng ka dewek sakurang ajar. Si goblok hutang geus hutang coba ya kain. Nung mawakanlah utang atuh. Allah aing mah buktikeun mun heueuh si laing leuwih jago ti dewek sia. Aya ngamuktikeun paneh teh. Hayo ulah buktikeun. Dewek pokona hidup mun non alina ibadat si laing Papa. Beneran si laing ngajak ka ribut ka dewek datang lang ajar. Aing mah tuh serang jelbak kagok si aing mah. Ribut hayu nya jeung babaturan. Wani ka dewek. Teu wani kunaon sia. Jalma kawas maneh moal make kudu lila bakal dirubuhkeun ku dewek. Kurang ajar sia. Si laing kurang ajar mah goblok. Ningali Tutang jeung Kodin geus pahareng-hareng. Non alina ngabagikeun paneuteup-na ka Tutang jeung Kodin betus nyarita. Kalau begitu, harus buktikan dulu. Saha anu lebih jago, di antara Kang Tutang dan Kang Kodin. Nanti yang lebih jago ilmu silatnya, itu yang pasti akan dapat
menemani Ik mandi bersama. Nanti malam juga bisa menemani tidur. Tutang langsung harita nyarita di kanon Alina. Mun kitu kaputusan nanti non, akang siap 86 non. Ngabuktikeun kemampuan diri. Kalah kumaha oge akang anu bakal menang. Si Kodin mah eueuh pangabagug, eueuh nanaonan. Si nongtot bujur tah sia, si goblok teh tah. Kodin hayap dadana langsung nyarita deui. Ilaing mondo nganggap enteng ka dewek sia babel. Ulang aja ya. Sang eunahna wae nya blok nya goblok. Awak ini tu nak emik mangga ngunuk eleh. Manggaluk awas laing sia. Hasok itu sia injen jatena goblok. Di buruan mah bisi aya anu anyawankeun, si laing nyaan nang tang ka dewek, hayu dibibir sia Kodin. Kurang ajar sia. Tutang jeung Kodin teu sadar mun harita geus diadu domakeun ku non Alina. Harita teh luanan haji terus maluru ka pipir imah. Di pipir teh lahana kawilang laga oge. Geus kitu we diparangkeunana. Harita maningkin mah teu nyahoeun kana lumangsungna eta kajadian. Sabab harita maningtin keur init ka dapur umum anu keur popolah dina mangsa maredahar ka anggota barisan Warangkas Jaya. Sanggeusna aya di pipir harita Tutang jeung Kodin adu hareupan. Sedengkeun non Alina dina jarak 2 lengkah di tempat anu keur adu hareupan ngacanteng nangtung betus nyarita. Sekarang akan saksikan ningali acara langsung siapa yang lebih hebat ilmu silatnya. Dan untuk itu Kang Tutang juga Kang Kodin harus buktikan ya kemampuan masing-masing. Dan yang lebih unggul itu yang berhak menemani Ik tidur, yang berhak untuk menemani Ik mandi, ya. Geus nyarita kitu non Alina harita mundur sababaraha lengkah ka tukang. Cicing di tempat anu rada anggang. Tutang jeung Kodin adu hareupan masing-masing pada mungewehan. Tutang teu anteng ka Kodin. Nyarita nage teu make tanaga ngarah teu kadengieun ku non Alina. Cek dewek mah geus we atuh sakali sewang Kodin goblok sateh kawas lain jeung pren wae sateh. Anu penting sarua pada ngasaan sateh. Jadi dewek anu heula ngaturan si nonnya. Tangke dina poe isukna giliran si lain. Kitu aya ceuk pamikiran dewek mah. Kami yakni Tutang abala. Menek dewek anu diheula ilaing tuntutan. Panjang pokona mah non Alina mah. Jeung dewek heula. Ena mah geus loba omong. Cek non oge mikeun kemampuan masing-masing. Ya anu unggul. Bisa matulan non Alina. Matak dewek anu bakal ngamimpidan nanajang. Sok lah. Ieu teh benar ge teh. Maki jeung bohong sagadupa sia. Demi kenikmatan goblok. Sapungut Kodin majuna rajang tapi tidak gunakan pakarang. Tutang ngibangan panarajang lawan. Ningali Tutang jeung Kodin geus ijen jajaten harita non Alina ngelenep kaluar ti pipir make jalan tukang. Sabab mun ngaliwat ka hareup mah bisa bisi aya anu ningalieun. Harita non Alina kekelenepan bari cingceung merhatikeun kayaan bisi aya nangenan. Harita non Alina muru ka imah anu sok dicicingan ku Tuan Willem jeung Nyai Kintamani. Barang geus asup ka jero eta mah harita non Alina terus neangan pistolna nu dirampas ku anu jadi bapana. Bener we pistol teh aya di jero laci
masih dina holster atau sarung pistolna, malah waktu dipariksa peona ge masih keneh anger. Holster atau sarung pistol dikaitkeun kana sabukul itu dipake ku non alina. Geus kitu mah terus kaluar teh jero imah ka kalenepan deui. Non alina rada ngemplong oge hatena. Sabab eueuh anggota warisan Warangkas Jaya anu nangenan. Kitu teh mah da puguh sakabeh anggota barisan araya di pakarangan keur ngadaguan musuh anu bakal datang ngagempur. Non alina lempang gancang bae luak lieu. Sakapeung lumpat karep hayang panggih jeung barisan Darmayuda saterusna bakal ngagabungkeun diri. Lantaran non alina teu nyahuan secara pasti jalan anu disorang ku barisan Darmayuda, harita non alina jadi nyorang jalan anu beda jeung anu bakal disorang ku barisan Darmayuda. Sanesna jauh ninggalkeun paguron lintang jagat, harita non alina henteu lempang gancang kawas tadi da puguh capek. Keur jonjon lempang harita non alina jadi ngaranda gelengkahna waktu aya cirim anu ngacelat saterusna mancung dina tangtunganana dihareupeun non alina. Jelat cilung salegedeg. Barang geus sidi ka jalma anu anyar datang harita non alina jadi kageteun. Sabab jalma anu anyar datang nangtung di hareupeunna teh tetela Ki Jenggala si Jamparing Gaib. Oh, kamu. Mereka mana ya? Justru kamu. Jenggala, kenapa ada di sini? Kenapa menghadang seperti ini, ha? Ki Jenggala si Jamparing Gaib. Bari ulungah elenge hajatus nyalita. Duh kaget atuh non alina. Dewe kesila teu merhatikeun kana gerak-gerik non alina. Kitu na teh lantaran dewe keselila neun perhatian ka non. Ya anjing. Anu geus anu gelis samalah geus lila dewe tidak perasaan. Karep hayang ya ngarasaan boga pamajikan ka non Walanda. Jadi sekarang ayeuna mah ya mending kabur babarengan lah. Urang balik ka lemur dewek terus non dijadikan pamajikan ku si Kakang Jenggala. Ya pokoknya mah ya. Kamu orang ternyata malah berkhianat kepada Ki Warangkas, mana sekarang berani bicara seperti itu, Kamu orang betul-betul tidak tahu malu Ki Jenggala. Non geus teu nyaita kawas kitu non. Nu dilakukeun ku Kakang Jenggala lantaran hayang nyalametkeun non. Yang cantik, yang denok, yang demplon. Mending orang kehidupan babarengan di lemur Kakang Jenggalanya. Sudah lila Kakang Jenggala menyidem boga impian hayang ngarasaan boga pamajikan ka Doni Walana. Anu matak non cek kudu nolak coba rontak cantik ya. Mesti ikut babarengan kalebur akang. Non alina mundur salengkah ka tukang. Sikap jeung taritan Ki Jenggala jeung jelas boga maksud goreng ka dirina. Non alina saga diri pikeun nyabut pistolna. Tapi Ki Jenggala puguh jago kolot sarta geus nyaho non alina memang kawilang geus kalatih dina ngagunakeun senjata pistolna. Harita samemeh non alina nyabut pistolna, Ki Jenggala si Jamparing Gaib geus ngacelat manten kacepatan gerakna geus teu bisa diimbangan ku non alina. Kajadian saterusna harita non alina dilumpuhkeun ku Ki Jenggala. Bari manggul non alina nu aya dina pangaruh panglumpuhan Ki Jenggala, Ki Jenggala lempang gagansangan sabab masih kene jauh lampah nu disorang nuju ka lemurna.
waktu tepi ke tempat anu sepi jauh ka Pilemuran. Harita Kijenggala si jam paling gaib ngaleureukkeun heula kacapena. Non alina didiukeun sina nyarane kana tatangkalan. Sedengkeun Kijenggala diuk di gigireunana. Non alina ngarete Kijenggala betus nyarita sorana halon eueuh tanagaan da puguh dina pangaruh panglumpuhan. Kijenggala, jangan perlakukan Ik seperti ini. Apa-apaan ini? Lebih baik cepat bebaskan Ik. Di antara kita orang tidak punya masalah, Jenggala. Dan Ik tidak mungkin menjadi istri kamu orang. Kamu orang melakukan tindakan anu salah, Jenggala. Coba sajalah. Non geus kudu nyarita anu teu mungkin sagarupa non. Anu jelas Kakang Jenggala yang ditakdirkan kudu jadi salaki non, jadi lebih hade tarimakeun ieu kanyataan non. Non cantik, non sayang, non demplon. Kan beda. Pangapogoh mah engke ge nyusul ya. Nyusul kahayang anu geus disidam ku Kakang Jenggala akhirna mah bisa laksana jadi kenyataan. Non moal ka dibebaskeun tina panglumpuhan engke mun geus tepi ka padebukan tu si Akang kakar dibebaskeun. Kamu orang memang kurang ajar, Jenggala. Tidak tahu diri, jahat. Lebih baik Ik mati daripada harus menjadi istri orang. Cepat Ik bebaskan Kijenggala. Engke dibebaskeun nama mun geus tepi ka imah kakangnya non cantik. Geus kudu loba carita jeung pikiran. Mending taimakeun we ieu kanyataan ceuk si Kakang mah non cantik. Non mah jeung anu jadi bapak geus beda sikep jeung pamadegan. Moal geus di naon teh dipaurkeun non mah kitu kudu jadi bapak teh adu mata mending jadi pamajikan si Kakangnya. Non alina ngarahu dina jero hatena. Karep hayang panggih jeung rombongan barisan Dharmayuda terus gampangkeun diri